resah ucap punten peuyeut Serjo ditambah rumah tangga teu payah punten bali dia neneng punten teteh nining sayang salaki ayah salaki mamah didi sayang ayah Kang Deni sayang seueur teu ngarti laucu pinun punten aduh nih kali pan di imah Kang Deni mamah tulungan nyepeuyeut batuk ucuk temahi pinatu ngupahan sorangan teh nini batan papaseyaan doriat minantu panganyarna anu mana minantu mamah didi aya minantu mamah aya nu kuat asa ulah naon cik nenek ulah naon bagus sila yo kembali tepuk tangan untuk Mabuk Subandung bener minantu iya sok kali ini durian nu kuat makamasa ulah silat apa goda tetapa kurang rumah tangga sakapun sok ludeng aya di Nebung Subandung channel ini tapi nak tong arah kawas lain wanita ulah sok doda dapur gogoda lah iya teteh nining sayang cantikku bapak hajat ibu sayang bapak damang iya ketarik ayeuna mah iya Kang Deni sayang iya Mulyadi goda bubuk ya coba teteh niningnya tadi atua ayah di kodok nama hijia pada kemana Bapak Mulyadi Bapak saya ayah teteh haji nining cocok Pak mun urang rumah tangga sakapun sok udeng rek minta diserahkeun tapi nak tong arah kawan lain wanita ulah doja teteh ini aduh sayang ucap lah iya anu bare
ending aya dina TikTok bungsu Bandung ujung. Coba mun orang rumah tangga sakapun sok lude rek minta diserahkeun tapi na tong aral gawas lain wanita ulah sok ngadoja caroget teh nini asa geuning acana saya damang saya iya bos perumahan acana saya iya kada coba mun orang rumah tangga sakapeung sok ludeng rek minta diserahkeun tapi na tong arang gawas lain wanita ulah sok agung kadoja dapuku ge gogoda aya keneh iya ala Bapak Mulyadi, Pak Mulyadi aya keneh Bapak. Good boy. Sawios teh udah pilihan Bapak. Iya ucu alaminantu. Kang di kamera Kang dia Kang. Gagada. Coba mun urang rumah tangga. Ada kamera dah. Sok lude. Rek minta diserahkeun tapi nak tong arang kawan lain wanita ulah sok ngadoja kamu buke pogoda gagada coba mun urang rumah tangga sakapeung sok lude rek minta diserahkeun tapi nak kawas lain wanita ulah sok kadoja kapuku ge gogoda alaminan Pak Hajat saya Ibu Hajat di mana-mana di kampung di kota ujung geus kakuncara kuningan rasana sampul asalna teu direka-reka alah naon namina Deni mata kapita peuyeum Bandung kamasur pangaos tateluhur sadaya kagala semua jangan murah kali mangga cobian ulah panasana puyem di Bandung duh nikmat rasana